A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati syai'udzal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li amin. Thumma ila rujami ikhwani minal anbiya wal mursalin wal ulama'i wal musnifin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan Abdul Qadir Jalani qaddasallahu syarra syai'udzal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li amin. Tsumma ila rujami ahli qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal min masyariqil ardi ila maghribiha bibarbar min yamin ila shimali wa sunni abaina wa ummatina sal marhum. Ghafarallahu bil quburi syai'udzal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa li walidayya amin. Khususan ila hadis maulana sallallahu alaihi wasallam pangaran sakalana baku jerman bersah berjati bapak norowi bapak bermutal bapak halal bapak berkali bapak berusaha bapak berusaha bapak ibu semua sen dari bapak Muhammad qaddasallahu syirahum syai'ul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa li walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kanggo Misteri Channel kanggo nyata bade ngeraskeun hancana kamari nyata rukun iman. Rukun iman anu terakhir nyata nu kagenep nyata urang sadaya kedah percaya kanu kodo jeung qadar atau takdir sae takdir anu awon eta sadayana ti Gusti Allah. Jadi dia diterangkeun dina Al-Qur'an nyata Quran surat Al-Hadid ayat 22 anu hartosna kirang langkung nyata A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya tiada sesuatu bencana pun yang menimpa di bumi dan tidak pula pada dirimu dan tidak pula pada dirimu sendiri melainkan telah tertulis dalam kitab Lauhul Mahfuz sebelum kami menciptakannya. Sesungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Nah, menurut dina Al-Qur'an ieu jadi sateasana nyiptakeun makhluk itunya berarti Allah itu kan
Siatasa naon kan Allah nyata tos ayanya tos aya nyata Allah itu pang heula-heula pang awal-awalna kan terus terangkeun kamari dina sifat wajib ka Gusti Allah. Jadi suatunya nyiptakeun makhluk ya Allah tos ngarancang gitu. Tos nyatet istilahna kejadian-kejadian anu akan datang nyata di Lauhul Mahfuz. Nah, Lauhul Mahfuz itu kumaha? Itu teh berbentuk tuh nyata kolam teh pena nya berbentuk papan tulisan gitu nya. Buku lah sistem buku. Jadi nah, terus seperti sutradaranya gitu Allah itu. Sutradara kan istilahnya ngadamel skenario, ngadamel film gitu nya, film tim mulai awal sampai akhir terus dicatat nyata khusus sutradara ieu. Ieu juga kitunya gitu contoh. Nah, di dia berarti sebelum kejadian terus ditulis di Lauhul Mahfuz itu namanya kodo. Jadi orang percaya kodo itu nyata perencanaan Allahnya, perencanaan Allah gitu maksudnya tuh. Itu terus dicatat nyata di Lauhul Mahfuz. Terus aya di zaman ajali. Nah, jadi aya jalma anu istilahna ditakdirkeun ku Allah ahli surga, ahli neraka, istilahna takdir sae, takdir awon, musibah itu tos tercatat sebelum kejadian. Namanya tuh nyatu kodok. Nah, terus lamun istilahna aya nu naroskeun lamun kitu mah atuh manusia lamun dicatat mah henteu bisa daya tu upaya karena terus ditentukeun di zaman ajali nyata dina qada Allah. Nah gitu. Jadi manusia itu teu bisa daya upaya karena terus tercatat. Nah, di dieu ngaloba nu salah pahamna. Jadi Allah itu maha uninga istilahna tu masa anu tos kalangkung, masa anu akan datang jeung masa anu akan datang tos terang gitu nya, tos terang si A bakal jadi ahli surga, si B bakal jadi ahli neraka, tos terang sehingga tos tercatat gitu nya. Di dieu bukan berarti Allah istilahna tuh dolim ka manusia. Nah, bukan berarti dolim kok cina gini kamina ditakdirkeun da kana neraka sih jadi teu bisa anak ada kamina geus diisi geus ditentukeun Gusti Allah. Nah, itu salah. Nah, jadi manusia itu terus diberi pilihan ku Allahnya ada sholat, ada ibadah, ada henteu sholat nu ibadah terserah manusia. Karena manusia terus diberi akal. Nah, itu manusia itu neta berhak memilih. Tuh. Lain dipilih ke Allah lainnya. Ini no berusaha ke Allah. Tuh. Jadi eta teh lamun aya jamaah asup ka surga ka neraka karena pilihanana. Ya. Sanes Allah dolim ka manusia eta sanes karena pilihanana. Itu takdir anu bisa memilih ya. Ada sholat, ada kente, ada kafir, ada beriman, terserah manusia. Nah, itu anu istilah tuh milih tergantung manusia. Ayat takdir anu nanti bisa memilih, nya takdir sunatullah nanti bisa milih aya. Contoh orang ditakdirkan jadi jamaah laki, orang ditakdirkan jadi jamaah wewe, orang ditakdirkan istilahna tuh jadi suku Sunda, suku Jawa, suku Batak,
suku Melayu itu takdir anu teu bisa dipilih ke urang tuh, takdir sakumaha Allah tuh. Ari urusan orang istilahna ibadah nya teu ibadah, berbuat taat, berbuat istilahna maksiat, itu tergantung manusia. Contoh misalnya aja bertanya, mana nande mabok bae, jinah bae gitu. Jah kami ge mentek takdirkeun ada istilahna ditulis lagi meureun jadi pemabok. Ditulis lagi meureun jadi jama pezina. Ya, ieu takdir dari Gusti Allah. Nah itu salah. Jadi Allah teu pernah ngadolimi ka makhlukna. Anu istilahna ngadoliman nyata nya diri sorangan. Contoh ayeuna manusia anu ditakdirkeun ku Allah itu nyata ahli neraka. Contoh Fir'aun, nya Fir'aun. Terus tercatat dina Lauhul Mahfuz tercatat bahwa Fir'aun itu bakal jadi ahli neraka. Nah, orang terangnya di barang lahir, terus dewasa, mimpin jadi jama dolim. Nabi Musa ngadawahan supaya istilahna nyembah ka Allah enak keukeuhnya tuh. Terus terang tuh bahwa Fir'aun itu bakal jadi ngabangkang ka Nabi Musa ka Allah. Terus terang sehingga mautnya itu dalam keadaan nyata suul khotimah. Terus terang tuh. Jadi lain Allah anu dolim, tapi Raja Fir'aun anu dolim itunya. Berarti itu ahli neraka. Nah dia aya di istilahna tuh jama anu ditakdirkeun nyata para sahabat bakal diasupkeun ka surga nya. Terus dijamin itu aya 10 sahabat diantaranya. Itu 10 nya diantaranya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Umar, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Tulobah dan 10 itu terus dijamin Allah teh. Sebelum mati nabaga mautna masih dijamin karena kerang Allah itu akan datangna nya. Bahwa sahabat ieu bakal nurut ke Allah, patuh ka Rasulullah sehingga jadikeun ahli surga dan antara kitunya. Jadi istilahna teh naon? Sakali deui ulah wani-wani nyalahkeun Allah. Karena ieu Allah itu nyata tos nyatet istilahna itu perjalanan manusia di barang istilahna awal sampai ke akhir Allah itu maha uninga. Ulang deui Allah itu maha uninga, sifat istilahna anu sangat-sangat luar biasa, maha mengetahui nya, maha mengetahui no masa anu lalu, masa ayeuna jeung masa anu akan datang. Tuh, berarti nah itu namanya tuh kodo. Ari kodo teh nyata istilahna saat acan nyiptakeun makhluk terus aya catatanana. Nah, jadi gitunya. Nah, ari qadar itu nyaeta pelaksanaanana. Ya. Tuh contoh ayeuna ari pelaksanaanna teh naon diantarana nya setelah istilahna Allah tos marintahkeun kana kolam itu kana pena suruh nulis nya, suruh misalnya contoh nah suruh nyiptakeun bumi langit sareng eusina nya istilahna anu aya anu di bumi anu di langit nya, tuh nyiptakeun surga nyiptakeun neraka sadayana terus ditulis. Terus dengan kun paekeun Allah itu nyata secara proses itu berjalan jaradinya, malah dina keterangan itu nyiptakeun bumi sareng itu nyata dalam 6 masa. 6 masa itu bukan berarti genep poe, masa itu nilai ahli tafsir itu bisa oke prosesnya. Satu masa itu bisa bukan istilahnya sapoe 2 poe, itu beda keterangan. Anu masa 1000 tahun, anu masa sapoe gitu. Jadi proses nyin bumi baiknya prosesnya nyin bumi sampai nyin manusia. Nah, berarti itu melalui proses. Nah, jadi ari kodok dirasanakeun
tuh ari qadar pelaksanaan ngalaksanakeun. Nah urang ayeuna anu masih hirup berarti keur ngalaksanakeun qadar ti Gusti Allah nya, qadar Gusti Allah ngalaksanakeun. Nah itu sesuai urang, sesuai pilihan urang ya. Nah tapi aya deui istilahna teu naon diantarana. Jadi qada perencanaan Allah itu nyata tiasa dihapus ku Allah dengan cara doa gitunya. Seperti kieu. Dina qada Allah orang bakal cilaka lamun istilahna poe eta teh ada ka Jakarta naik mobil umum bakal tabrakan bakal cilaka nya. Tiba-tiba sebelum istilahna mangkat ke Jakarta pentingna sholat hajat, ya Allah abdi bade ka Jakarta ya Allah. Abdi teh nuhun disalametkeun Gusti abdi bade ka Jakarta, abdi bade silaturahmi ka dulur ka Jakarta. Gitu salametkeun nya. Nah, setelah anjeunna bade ka Jakarta ternyata mobilna tabrakan nya, tabrakan loba jalma anu ninggal, jalma-jalma anu istilahna luka anu parah. Nah, dilalah kalau itu main nama salamatnya, salamat gitu nya maksudna. Lamun eta mah salamat teu jiga batur. Nah, jadi dina tulisanna mah anjeunna bakal cilaka nya. Bakal terluka parah gitu, tapi karena doa dihapus, bisa dihapus. Nah, ieu dalilna aya na Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an aya terangkeun dina Al-Qur'an surat Al-Ra'd. Dina Quran surat Ar-Ra'd ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya Allah menghapus apa yang Dia kehendaki dan menetapkan apa yang Dia kehendaki. Dan di sisinya lah terdapat umul kitab lauhul mahfuz. Jadi tiasa dihapusnya. Sakayang Allah bae nya dihapus deui ada henteu. Makanya di manusia itu aya harapan dengan doa. Dan ayahnya jadi kos istilahna tuh orang kudu selalu berdoa nya. Boga anak bangor, boga anak can sholat can ibadah terus orang ngadoakeun anak orang. Insyaallah dengan doa-doa ieu nyata orang itu tiasa kodona gorengnya bisa oge istilahna itu takdir itu jadi budak anu soleh tiasa gitunya. Nah, jadi anu menimpa ka di urang ieu nya bagjana urang, cilakana urang, senangna urang, susahna orang itu terus tercatat di lauhul mahfuz tuh nya. Jadi eta mah nabina tuh tos isana tuh tos ditentukeun nya, ditentukeun ku Allah. Tuh. Contoh mana orang misalnya naon tos ditakdirkeun jadi jama miskin tuh. Urang teh tiasa milih tos ditakdirkeun jadi jama beunghar, sasi jalma anu istilahna anu teu hayang beunghar. Tapi tos ditakdirkeun miskin, nya urang kudu kumaha? Nya kudu narima. Narima nyata ketentuan Allah. Makanya jalma-jalma anu tos berilmu tinggi itu nyata naon? Itu diantaranya ridho atas ketentuan Allah, ridho kono kodo kono kodar takdir di Gusti Allah, takdir sae takdir awon itu anjina naon selalu bersyukurnya, bersyukur. Jadi alhamdulillah. Contohnya kieu orang diberi gering, karena orang terus terang hakikat sesuatu. Alhamdulillah ya Allah, abdi teu udur Gusti
kasihan kasabaran dengan uduri abdi Allah, mudah-mudahan dosa abdi teh dihampura tuh. Jadi dina hikmana gering ternyata Allah itu naon sebenarnya karunya supaya dosa orang dihampura dina eta gitunya. Terus ulah ngarasa istilahna orang iri ka batur, duh ya Allah batur mah istilahna tuh hirupna tuh geuning beunghar nya, abdi mah geuning marat bae Gusti. Nah, syukuri bae nya karena itu yang terbaik pikeun urang. Jadi narima naon keputusan Allah, sabab tuh mungkin Allah itu mere kaawanan ka urang anu beriman. Nah, jadi bahasan itu kumaha jalani nya kehidupan ieu, terus nikmati syukuri. Nah, karena jalma-jalma anu ridho ketentuan Allah itu diantara itu jalma anu sangat-sangat beruntung. Terakhir kanggo nyata dina masakeun dina aya dina katerangan nanya itu dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah 155 sampai ke 157. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Artosna nyata, dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa, dan buah-buahan. Dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah mereka berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Mereka itulah yang memperoleh ampunan dan rahmat dari Tuhannya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Jadi hidup itu diuji ke Allahnya. Sedikit rasa takut, ketakutannya, kelaparannya, terus kekurangan harta, miskin, jiwa, putra orang meninggal, kolot orang meninggal, saudara meninggal, buah-buahan atau misalnya panen gagal panen. Nah, orang tentang ngerasa istilahnya ngerasa berat menghadapi iya tuh, hadapi dengan kesabaran. Maka musibah-musibah itu nyata pasti ditakdirkan ke Allah, maka kembalikanlah kepada Allah. Di antara nama orang istilahnya sabar menerima ujian Allah itu yaitu termasuk jalan anu petunjuk. Jadi henteu gampang putus asa nya. Orang henteu iman kana takdir mah loba putus asana, loba kecewana. Ya Allah, ya geuning harasa ting duit Gusti, geuning abdi takdirkeun jadi jama miskin ya Allah doh. Jadi loba kecewana, loba protesna, loba berontak nanya. Tapi orang sabar mah istilahnya tos terang, wah orang tos berusaha sakuat tenaganya, hayang beunghar, hayang kaya, tapi kehendak Allah miskin, nya terima itunya. Terima orang gering nya, disuruh berobat nya, Nah, setelah berobat masih kena sakit nya diterima. Terpenting berusaha sakuat tenaga. Nah, hasil buah tuh hasil nyata di antara tuh orang narima keputusan Allah. Itu garis besar manaon
baris besar anak ieu bae diantarana menjalani kehidupan ieu orang nyata berbaik sangka ke Allah nya anu nimpa ka orang ieu itu aya pasti aya hikmahna. Jadi orang kudu selalu bersyukur menang nikmat bersyukur, menang oge musibah oge disyukuri di balik musibah itu pasti aya hikmahna. Nah kituna mudah-mudahan dina masalah qada jeung qadar takdir Gusti Allah ieu mungkin disakiti bisi kau mudah-mudahan manfaatna. Insyaallah berikutnya itu bade ngupas masalah keibadahannya nyana kita bisa pindah. Di nasabina kan kakareke rukun Islam jeung rukun iman nya kakareke nya 2. Kayak berikutnya itu masalah ibadah-ibadah. Berarti tonton terus channel kau nya insyaallah masalah ibadah kayak kau diterangkan supaya ibadah salatan diterima, puasana diterima. Nah orang nyata kudu terang ilmuna. Terus mangsak itu di kamu di YouTube billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.